أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لجميع العالمين وشفيع المذنبين وقائد البر المحجلين وعلى آله أمهر الكاملين وأصحابه الهادين المهتدين إلى يوم الدين وبعد. الباب السابع في لسان الله تعالى وفسق والنفاق. Bab anu ketujuh irang sasarangan ngebahas tentang masalah jalmi sifat-sifat manusia. Al-insan mahalul khata wan nisyan. Ya tawisna sifat manusia teh tempatna khata teh kasalahan. Wan nisyan jeung manusia masuk kaeudepan ku panyakit nisyan. Pohon. Ini nisyanillah. Mulai dina ieu bab disebutkeun bi nisyanillahi ta'ala. Dina ngartelakeun tentang pokokna jalmi ka Allah Ta'ala. Ini sifat manusia, sifat fasik, sifat seueur minamal dosa, wan nifaq sareng kamunafiqan. Ja'at imra'atun ila Hasan al-Bisri radhiyallahu ta'ala anhu wa qalat annahu kanat ibnatu syabah pamatat wa hibat an araha wa ahbabtu an araha bil manam fajituka kaya ta'allamani masta'inu bihi ala ru'yatiha fa'alimaha fa'rata wa alaiha libasum min kitran wa fi unuqiha al-jillu wa fi rijliha al-qaid wa akhbarat al-Hasan bidzalika fatamma wa madat muddatan thumma ra'aha al-Hasan fil jannah wa la ra'siha tajun wa qalat ya Hasan amma ta'rifuni ana ibnatul mar'ah allati atatka qalat laka kada fa qalaha mal ladhi sayyaraki ila ma ara qalat marra bina rajulun fa shalla ala nabi sallallahu alaihi wasallam barah wa kana fil maqbarah khamsami'ah wa khamsun insanan fil adab panudia irfa'ul adab anhu bi barakati salatu hadar rajul. Parantos sumping ka hiji istri ka Imam Hasan al-Bisri. Eta istri teh nyungkeun amalan, nyungkeun hoyong dipendakeun sareng urang kali tos ngantunkeun. Ka Imam Hasan al-Basri hoyong pendak kumaha kaayaan putra abdi di alam barzahna. Akhirna Imam Hasan al-Bisri dina hiji waktos anjeunna nyimpen sareng murang kalina eta istri. Ternyata murang kali si ibu eta teh aya dina kaawonan. Salirana dibeungkeut Quran teh dina neraka, bahkan diacukan ultimah
Nu jelas eta istri teh dina kayaan awon di alam barzahna teh. Nah akhirnya memasan alam bisri nyarioskeun kata istri bahwa orang kanda teh dina kayaan kawonan. Aya dina sisa Allah Subhanahu wa taala. Salamin ti harita memasan alam bisri nyimpen deui, pendak deui sareng urang kalih eta istri. Eta urang kalih teh nu istri teh naros kaya memasan alam bisri dina impenan eta teh. Ya Imam, naha salida terang ka abdi. Sore masalah basi henteu abdi teh putrina hiji sepuh hiji istri anu sumping ka salira. Sore masalah basri da kapungkur mah teu kieu. Anjeun aya dina kanikmatan. Non sababna anjeun aya dina kanikmatan padahal kapungkur mah anjeun aya dina siksaan Allah. Eta istri nyarioskeun nalika hiji waktu sumping hiji pamegat ka makbarah. Dina waktu saeta teh ahli kubur keur disiksa ku Allah, aya 550 ahli kubur disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Sumping eta hiji pamegat ngalaman kuburan maoskeun shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saur Allah, ku kami diangkat azab ahli kubur anu 50 orang ku barokah aya jalmi nu maoskeun shalawat ka Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu barokahna urang maoskeun sholawat nukeun saya sungkul kangge dirina pribadi jalmi anu aya di alam barzahna kain kabarokahan dieureunkeun disisana ku Allah di alam barzahna kumargi aya hiji pamegat anu ngalangkung maoskeun salat ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasulina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil mu'min wal munafiq. Wa qala innal mu'mina hammuhu bis shalah wasiyam wal munafiq hammuhu bisyaqi ta'am masyrab kal bahimah. Kanjeng Rasul kantos ditaros ku sahabat naon cirina jalmi mukmin sareng jalmi munafik. Jalmi anu mukmin anu rasa iman akan Allah sareng Rasulna, jalmi munafik eta hiji jalmi anu akuna iman padahal teu iman. Kanjeng Rasul naroskeun sahabat dan Kanjeng Rasul naon bentenna jalmi mukmin jeung munafik. Kanjeng Rasul seueur ciri-cirina di antawisna innal mu'min hammu fis shalah wasiyam wal munafiq hammuhu fit ta'am wasyarab kal bahimah. Ari jalmi mukmin kahayangna teh hayang ibadah, hayang salat, hayang ngalaksanakeun saum, teu ngalaksanakeun aya boga rasa kahayang. Ciri mukmin sapertos itu. Tapi ciri jalmi munafik mah hammuhu fit ta'am wasyarab. Jalmi munafik mah kahayangna teh dahareun jeung dahareun, leueteun jeung leuteun kal bahimah. Wah tujuan hirupna seperti sato. Hirupna seperti sato, teu aya hayang ngalaksanakeun amal ibadah. Eta ciri jalmi mukmin jeung jalmi munafik. Nah, urang aya ciri di dinya kana henteu introspeksi urang kana diri urang ku anjeun. Asa eta unggul. Nu kadua Kanjeng Rasul wal mu'min masyghulun bis shadaqah wa talabul maghfirah wal munafiq masyghulun bil hirsi wal amal. Kanjeng Rasul mukmin mah sibuk ku ngalaksanakeun sedekah, sibuk ku nyumpih pangampunten ti Gusti Allah. Jalmi munafik masyghulun bil hirsi, jalmi munafik mah sibuk ku kakademes di mana gaduh harta teh ditumpuk-tumpuk tepikeun ka teu seem teu bisa sedekah acan wal amal jeung panjang angan-angan. Itu ciri jalmi anu munafik. Enten umpami urang jalmi mukmin kada sibukkeun diri urang ku nyeurkeun sedekah sareng nyeurkeun urang nyungkeun pangapunten ti Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna wal mu'min aisyun min kulli ahadin illa min Allah. Wal munafiq rajin kulla ahadin illa Allah. Jalmi mukmin mah sok putus asa ka jelema. Tapi teu putus asa ka Gusti Allah. Tapi jalmi munafik
putus asa ka Gusti Allah, percaya kana ka makhlukna Allah. Jadi ciri jalmi mukmin mah putus asa teu butuh ku manusia, tapi butuh ku Gusti Allah. Jalmi munafik mah butuh ku manusia, teu butuhan ku Gusti Allah. Anu sarajengna wal mu'min yuqaddimu maluhu duna dini wal munafiq yuqaddimu dinahu duna mali. Jalmi nu mukmin mah mayunkeun hartana jangan belaan agamana. Jalmi anu munafik mah mayunkeun agama mikeun agamana melaan hartana. Janten jalmi nu mukmin mah hartana jangan dibelaan agama, jalmi munafik mah agama jangan diangana harta. Gitu. Kumaha carana urang bisa beunghar kulantaran agama? Jalmi munafik kumaha carana agama ngara beunghar? Jalmi munafik mah kumaha cara orang bisa hidup dina agama. Jalmi nu mukmin mah kumaha cara bisa ngahirupkeun agama. Kitu sabalikna. Hartana jeung agama. Ari jalmi munafik agama jeung haranjang dirina. Jangan ngageukeun ka dirina. Wal mukmin salanjutna jalmi anu mukmin cirina teh amana min kulli ahad illa minallah. Wal munafik khaifun min kulli ahad illa minallah. Jalmi anu mukmin ngarasa aman, percaya ka sakabeh perkara. Teu percaya illa minallah, kan jalmi ka Gusti Allah. Jalmi munafik boga rasa sieun ka sakabeh perkara ka makhluk, teu sieun ku Gusti Allah. Jadi jalmi mukmin mah sieun ku Gusti Allah. Jalmi munafik mah teu sieun ku Gusti Allah. Wal mu'min yahsunu wa yabki wal munafiq yasi'u wa yadhak. Ciri jalmi mukmin mah sok nyen kahadean jeung sering nangisna ngumpatna ilmu kana dosa. Tapi jalmi munafik yasi'u nyaeurkeun kaawonan wa yadhaku sareng lobakeun ngalobakeun seuring. Salajengna wal mu'min yuhibbul wahdah wal khalwah wal munafiq yuhibbul khalata wal malak. Jalmi anu mukmin mah sok seneng nyempen ibadah, nyorangan, nyempen, gaduh tempat khusus jangan laksanakeun amal ibadah. Ari jalmi munafik selebat karasana naon nasabna hal karasana teh khalqa campur jeung batur. Loba suka bunga jeung munafik. Wal mukmin saladina yazra'u wa yakhsha fasad. Wal munafiq kalau waya rajul hisab. Jalmi mukmin mah yazra'u resep melak. Jangan ke panai di akhirat. Jeung sieun pelaksanaan rusak wa yakhsha fasad. Jadi jalmi mukmin di alam dunia resep melak. Jeung sieun pelaksanaan teh rusak. Nalika jalmi mukmin resep melak hartosna jalmi mukmin resep amal ibadah. Jeung mikasieun ibadahna teh ditampi ku Gusti Allah. Jalmi munafik kumaha? Jalmi ras munafik mah resep maneh. Resep maneh di alam dunia, kan wae akhirat mangku mangke. Itu munafik. Wal mukmin ya'muru wa yanha dini yaslihu. Wa yusli. Wal munafiq ya'muru wa yanha wa yasmul ya'muru bil munkar wa yanha 'anil ma'ruf. Jalmi mukmin mah sok marentahkeun jeung marentah kana kahadean, nyegah kana kalaparan, kaawonan. Jeung sok nyeun siasa politik yang maslahatkeun agama. Sebab agama bakal maslahat lamun aya diatur ku politik anu sae, tapi agama bakal rusak lamun diatur ku politik anu awal. Itu ciri jalmi mukmin jeung jalmi munafik. Anu salajengna aja bil khabar an Jibril atan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Jibril sitli annar wa hiruha faqala inna Allah ta'ala azza wa jalla khalaqan nar wa qadaha alf-am hatta ihmarat thumma qadaha alf-am hatta bijaddat thumma qadaha alf-am hatta swaddat bahaya sauda mudlimah. Salah kanjeng Nabi harus malaikat Jibril. Jibril cing pasien terang ka abdi. Kumaha si anu neraka teh.
Malaikat Jibril nyarasan ngadau sanjana Allah Ta'ala ngahurungkeun ieu neraka 1000 tahun ieu neraka teh dihurungkeun Gusti Allah dugikeun eta neraka beureum warnana teh satos beureum warna neraka maka neraka teh diduruk deui Gusti Allah teh salami 1000 tahun sehingga bodas warnana seuneu neraka teh 1000 tahun warna bodas ku Allah teh diduruk deui eta neraka teh dibeureum deui dumikeun ka hideung. Jadi neraka teh warna seuneu neraka nya ka hideung. Berarti pamajajan ngapinten kana neraka nih kana urang masuk neraka loba artis dari neraka mah loba nu geulis moal kacili ambarina pan hideung poe seuneu neraka mah. Banyak saudara mutimah. Walladzi ba'atsaka bil haqq nabiyyan law anna sawaban min siyabi ahlin nar dhahara li ahli al-ardi lama tu jami'an mun tiama demi anu ngutus sakala hak sakala nabi mun tiama acukna penduduk neraka dikaluarkeun ditololkeun ka bumi maka bakal hancur sadayana nu makhluk di alam dunia. Walau anna dulwan min syarabiha subba alal ma alal amal ardi jami'an laqatala min dati muntiama ayasa mu caina diasupkeun dicampurkeun kana caina dunia maka bakal pahit sadaya satan aya di alam dunia. Wasala Rasulullah sallallahu Jibril faqala ya Jibril sifli abba jahannam ahyaka ababina hadhihi faqala ya Rasulullah lakinna tibaqun ba'duha asfal min ba'd minal bab ilal bab masyidan sab'ina sana kullu minha asyadu harun minal ladhi yalihi sab'ina dhafan. Kanjeng Rasul harus dengan malaikat Jibril. Ai malaikat Jibril sifatan kumaha ari pantona neraka jahanam teh. Nah seperti pantauan aya di alam dunia kieu. Malaikat Jibril ngawalan bahwa pantona eta neraka jahanam teh perjalanan hungkul perjalanan teh sab'ina sana 70 tahun ubadana pantona neraka jahanam. Bangetna seuneu neraka jahanam alias bisa baina dhafan 70 kali berarti kan panas. Wasalu aidan an sukani hadil abwab. Kanjeng Nabi naros deui tentang penduduk ieu pantok. Nya tentang neraka teh. Faqala ammal asfal tapi al munafi wasmu hawiyah. Sareng malaikat Jibril numpang handap-handapna penduduk ke neraka teh nyata jami munafik. Ngeunana naon? Nu namina teh neraka hawiyah. Dihandap naik deui tingkatan nu kadasani fi al musyrikun wasmu al jahim. Status munafik nyata neraka anu dieusian orang-orang musyrik. Saha namina? Namina neraka jahim. Tingkatan katilu al-babu safi ma as-saibun wasmu saqar. Tingkatan katilu eta tingkatan saibun jam menentukan nukeurkeun agama eta disebut neraka saqar. Tingkatan kaopat dinya aya iblis alaihi laknat jeung jalma anu ngiru ka iblis. Tah eta iblis jeung geusina dia aya dina tingkatan kaopat disebutna teh neraka ladha. Wa babul khamis tingkatan anu kalima bihi yahud wasmu hutamah. Didinya aya orang-orang Yahudi namina teh neraka hutamah. Al babus sadis fihi nasara wasmu sa'id. Dina bab anu kagenep aya pantun kagenep aya neraka namina dieusian ku orang-orang Nasrani namina teh sa'id. Itu ayat 7. Nalika naroskeun malaikat Kanjeng Nabi ka malaikat Jibril pantun ka 7
Faqala Rasulullah SAW, Antah lima takhbirni an sukanil babi sabi. Qala Jibril, ya Muhammad la tas'alni. Faqala akhbirni anhu. Faqala fi ahlul kabair min ummatika alladzina matu wa lam yatubu. Nalika naroskeun malaikat kanjeng Nabi kan pantun ka-7. Sareng kanjeng Nabi tengah jelas salira malaikat Jibril tentang penduduk anu ka-7. Neraka anu ka-7. So malaikat Jibril ulah naroskeun Muhammad. Kewantun abdi nyarioskeun ana. Ayeuna ngades kanjeng Nabi Muhammad ka malaikat Jibril tentang penduduk jalan neraka anu nomor ka-7. Cek malaikat Jibril penduduk neraka anu ka-7 teh dina pantun ka-7 nyata umat anjeun anu maot teu tobat eta jalmi ahli medan dosa ageung maot teu ngalaksanakeun tobat ka Gusti Allah ku Allah diasupkeun kana neraka pangluhurna saeuti oge neraka anu ka-7 tapi urang ulah hoyong lebat ka neraka anu sok sanaos pangluhurna oge urang teh hoyong ditebihkeun tina lebat kana neraka jeung urang ulah anggap enteng kana lebat kana neraka sok sanaos ayeuna urang seueur kamaksiatan tong aya kahayang lebat asup kana neraka kadang-kadang dia bisa rungsing ngalibatur Jumatan jiga maneh Jumatan urang mah habok morontok kajenting urang na neraka ulah aya kahayang asup neraka sok sanaos ayeuna urang jalmi tukang maksiat tapi tong boga cerita hayang asup kana neraka naudzubillahi min dzalik wallahu a'lam bishawab. لماذا